Bismillahirrahmanirrahim. Wal muradu sareng ari anu dimaksud bisipati ku sifat ismul fa'ili eta teh isim fa'il. Nahwu dharibu zaidin. Ari contona eta saupama lapaz dharibu zaidin. Wasmul maf'uli sareng isim maf'ul. Nahwu madrubul abdi. Ari contona eta saupama lapaz madrubul abdi. Wasifatu musabahatu sareng sifat musabahah. Nahwu hasanul wajhi ari contona eta saupama lapaz hasanul wajhi alus beungeutna. Titik. Wal ma'nawiyatu sareng ari idopat ma'nawiyah. Ma eta perkara intapa anu narima teu aya. Pihak tetap dina itu mate idopatnya. Naon al-amroni dua perkara. Nahwu gula muzaidin. Ari contona eta saupama lapaz gula muzaidin. Awil awalu atawa anu kahiji. Nahwu ikro muzaidin. Ari contona eta saupama lapaz ikro muzaidin. Awisani atawa anu kadua. Pakot wungkul. Nahwu katibul kodi. Ari contona eta saupama lapaz katibul kodi. Watu sama sareng dingarana naon hadihil idopatu ieu idopate mahdotan kalawan idopat mahdoh ngarana tehnya. Watu pidu sareng maedahkeun ieu idopate ta'rifal mudopi kana ngamakrifatkeunana mudop bil mudopi ilaihi kana mudop ilehna. Ingkana lamun mah bukti naon al mudopu ilaihi mudop ilehna teh ma'rifatan eta isi ma'rifat. Nahwu gula muzaidin ari contona eta sapertikeun lapad gula muzaidin. Watahsi sol mudopi sarang kana nangtukeunana mudop ingkana lamun bukti naon al mudopu ilaihi mudop ilehna teh nakirotan eta nakiroh isim nakiroh. Nahwu gula murojulin ari contona eta saupama lapaz gula murojulin. Titik. Wa amal idofatul labdiyatu cekap. Wallahu a'lam bisawab.